rumah tanggina sakinah mawaddah warahmah, para tokoh masyarakat, para guru-guru simkuring, kepala desa, miwah sadaya reng-rengan ahli pangaosan. Dina tareh mah aya 10 istri nu masyhur di alam dunia. Sabar aja nih Ibu. 10 saha wae nu 10 teh. Bet dukanya. Pasti nu urang uninga Sayyidatuna Khadijah Kubra binti Khalid bin Abdul Azza. Terus Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakr akan tos masyhur. Ayat 7 deh nu masyhur. Saha wae pamipta nu ngasurut nu 10 teh diantawisna Maryam putra Ki Imran. Maryam putra Ki Imran. Saha Ki Imran teh kakasih Allah ngandunge teh jadi nabi teh jadi rasul malah diuningakeun ku Allah dina Quran. Tuh. Sur oh eta mah tisu malah itu. Wah. Itu juga strawberry. Ya ini mah rupi-rupi wadah tisu lain tina awi tina plastik jadi dada melan urang raja polah tetes tajam kawan ku plastik pan kapungkur mah pangki ge tina awi semuanya jadi nama plastik sadaya jadi mantap ngan mudah-mudahan iman teh iman plastik gitu mudah-mudahan gitu. Ki Imran gaduh garwa nyihana bojo ti Ki Imran arika Nabi Zakaria kapinisan teh puluhan tahun rumah tangga teu wae diparing turunan teras we deus ka Nabi Allah Zakaria. Janten Ki Imran rumah tangga puluhan tahun teu gaduh putra. Teu gaduh naon cenah? Putra. Teras we tawasul naon cenah? Tawasul kade saur Imam Qurdi tawasul kabagi dua aya tawasul bidzat tawasul bisifat. Tawasul bisifat ku amal soleh maos Quran maos sholawat sedekah sakur amal-amal soleh biasa didamel tawasul namina tawasul bisifat. Saur Imam Qurdi cacak-cacak tawasul bisifat keni komo tawasul bidzat. Tuh contoh tawasul bidzat bijahi nabi kal karim ku kamuliaan kangjeng Rasulullah so barang barudak pamuda bismillahirrahmanirrahim dat anu tiasa diangge tawasul para nabi para rasul suhada solihin para wali-wali Allah kening diangge tawasul. Margi eta mah tos kantenan saur Allah kening nikmat golongan eta. Mata ulah kaget mun sebagian aya nu kieu Tuan Syekh Abdul Qadir tulungan abdi teu ulah kaget. Saur ama sempur mah Mas itu Bagus Ahmad Bakri rencangna Syekh Nawawi. Teu naon ngan kudu ahlullah. Kudu golongan nu geus tepi kana makom ahlullah jeung ahlullah. Kos mama kuda ngalongok makam ama Kurdi di Sukawari itu tuh daerah Singaparna kalau buat Sukarame baheula teh ya ulama jagat mun aya nama Habib Syaihon ama Kurdi ngantunkeun pupus mama kudang teu kabujeng ngalayad sumping ka Singaparna terus dikurebkeun depan ama kudang tah ti luhureun makam Kurdi cina bejana silaing wali cik cina aing heng sasalaman dijieul parangan ama Kurdi ka luhur enggak cina Kurdi mabes deui. Sapertos zaman Bani Israel kapungkur ditanya sakaratul maut nyeri henteu nah cenah hayangnya sakaratul maut teh nyeri henteu bijil tina makam teh ti pakuburan teh nyaritakeun nyerina sakaratul maut geus cenah buru-buru minta deui ka Allah wali kaula geus teu kuat cenah aing geura ka jero deui nyaritakeun sakaratul maut. Apaan zaman Nabi Musa ya aya nu geus pae silih tuduh Yahudi ieu nuduh ka Yahudi belah dieu dua lembur diadu domba sing horeng nu maehanna alona da mamangna beunghar teu bogaanna maitna digolerkeun di batas hiji lembur pan pasea teh silih tuduh teras we ka Nabi Musa dipiwarang mencit sapi panjang teh diobrolkeun sapina anu mah teungeul janajah teh kunaon tah ku buntut sapi saur Ibnu Katsir mah sebagian ku daging sapi cenah teungeul mudang ge mah teh ngomong ku si anu dipaehan waasnya
mun KM 50 dari bayaran bisa gitu yo. Kusaha cenah teh ku si anu tidak salah, tidak si anu moal salah gitu. Masya. Jadi aya tawasul bidat teh kade. Ulah diharamkeun. Atuh musyrik cenah minta tulung ka Syekh Abdul Qadir. Musyrik sote lamun secara intikad ngabogaan tekad yen Abdul Qadir Ajailani, ngabogaan kudrat, ngabogaan tasir, ngabogaan kamampu, ngabogaan tasir tina sifat kudratna kakarak teu meunang kitu mah musyrik teu mang deui teu ikhtilaf deui. Mun nekadkeun walina ngabogaan tasir tina kudrat oge disembah seperti ka pangeran nembe musyrik. Hari kitu mah nyuhunkeun tulung naon bedana jeung keur hirup, dapan wali mah hirup geus maot ge balah ya. Bapak nyuhunkeun bantosan lah abdi bade meser anu kirang artos ka kolot teh tambihan patulungan abdi ditulungan eta teh bapak keur hirup naon bedana lamun geus paeh. Ngan geus paeh mah lain ku duit, ku doa. Lamun nu maotna jalma soleh. Sakali deui jalma golongan solihin para wali-wali. Kangjeng Syekh Abdul Qadir tulungan abdi panyuhunkeun ka Allah kenging henteu musyrik henteu da teu nganggap pangeran ka Abdul Qadir teu ngabogaan tekad boga taksir ngan wasitoh wasilah tuh sa Imam Kurdi itu ieu sakitab bab tawasul itu namina salasah rasail ya kitab khusus ngabahas tawasul bidat itu sebagian kiai nu ngaharamkeun tawasul bidat saur Imam Kurdi saur ulama-ulama ageng dina ieu kitab ulah dimusyrikeun cenah salagi teu nekadkeun boga takfir jeung nyembah ka eta wali mah. Ku baca lamun kieu kaleuweung pamitan, punten nu gaduh leuweung. Di dieu abdi ngiring ngalangkung musyrik henteu da teu nyembah kaleuweung teu nyembah kana tatangkalan. Kunaon make kikituan jelema bodoh. Libul jahli hukumna Kang eta mah. Tapi lamun gaduh tekad yang binatang kali ieu aya nu ngageugeuh ngabogaan taksir kudro eta bari disembahna teh saperti nyembah ka pangeranan wayana eta mah geus teu ikhtilaf teu mang syirkuna musyrikna sebab ari musyrik mah kudu aya dua unsur hiji tekad kadua stadallul ngahinakeun diri kanu dianggap pangeran. Pan urang mah teu ngahinakeun eta mah pupuntenan punten kaleuweung teu punten amit pamit giring ngalangkung punten teu naon ngan libul jahli kos jelema tanggal 12 mulut ngumbah batu ali make minyak seunita teh libul jahli kaakuan jelema bodoh musyrik keneh anu sok nyingseunaan rakyat sebab bae nama boga tekad lamun vaksin teu tercapai aing moal boga gaji tah eta musyrik mah lamun aing teu boga gaji aing engke moal bisa hirup tah eta musyrik nu kitu. Jadi ulah sembarangan udah musyrik teh intiqadiyahna tingali fa'liyahna tingali aya teu unsur rububiyah. Ari kitu masuk keur minta tulung wios. Teras uji teh Ki Imron sarengihana puluhan tahun rumah tanggi hoyong gaduh putra ciri hiji buktos yang putra teh lain nangieun salaki jeung pamajikan pada diduhul sanajan cimanina alus sanajan spermatozoana alus sanajan kantung rahimna alus opungna alus ari Allah teu ngeresakeun sing 100 poe saenaon sing sapoe sakali nyieun teh moal anak sing make kubu-kubi mah kuku kerut dari eueuh tasis iradah Allah mah moal jadi kudu aya tasisun ilmillahi wa iradati fil aja tetela we annal kasba fa huwa mujarradun tetela kasab manuas manusia teh kosong melompong tetela nerapkeun mulgutna lapad la haula wala quwwata illa billah ala sabil haqiqah mah kitu yen nu gaduh kersaning tiasa ngandung teu ngandung mah kumaha Allah cenah eta kumaha lamun ngadamel narajin anak-anak narajeun reuneuhna menerang we ngaranna lamun versi tauhid wa fa'lul mukhtar meneran si eta usaha Allah ngadamel beunghar pan loba nu usaha teu beunghar-beunghar aya usaha bebeakan ditinggal hutang ngumpul teteh lah nu nyieun beunghar teh Gusti ganjangna jarios Imron sarengihana nepangan dulur misana ka Baitul Maqdis ai Baitul Maqdis teh tempat nu disucikeun ku Allah malah Kangjeng Nabi sadrajan di kiblatain netepan nembe ge 2 rakaat
tiba-tiba kedah mal ngiblat robih ka haram, 2 rakaat ka Baitul Maqdis, 2 rakaat ka Mekah Mukarramah. Ieu nu salah satu penyebab kenapa Yahudi ngewah hasud ka Kangjeng Nabi katut ka umatna, salah sawiosna berubahna kiblat ti Baitul Maqdis ka haram Mekah Mukarramah. Tuh nyihanah dibantun ka Baitul Maqdis sejak tawasul nepangan jalma soleh, nepangan jalma soleh, yakni Nabi Zakaria alaihi sumping teh ka Nabi Zakaria, ditawasulan ku Nabi Zakaria, ditawasulan ku Nabi Allah Zakaria alaihi. Alhamdulillah bapak tokcer ngandung langsung ngandung tapi teu putraan wae tapi aya tawasulna tinggalina Rasul Qasri dina Hujinatul Asrar eta hijib nasr teh lain teu dibrikeun musuh wae di antara nu hese reuneuh teh ku hijib nasr teh diangkawis hijib nasr teh tiasa diangge kanu teu acan putraan normal mah normal ngan teu putraan teh ngandung aya wiridna hijib nasr ngan dina bacaan pelebah ya garatallah nya aya tambihan ini ya garatallah jadi sayra musniatan fi hal yuqdatin ya garatallah. Oh ya pada mayar tau kan itu ya itu malah palakiah kolot baheula mah cenah mun hayang loba anak mah can anakan wae ieu we cenah ngalaman nu piit yang kena dipencit ulah ditembak dipencit biasa teras dipanggang dituang sok gerameh reuneuy memang piit da piit mah cenah reundeui anakna du kata abdi teu terang na kitab teu aya bab piit mah du ka Allah wala gitu barang dongkap ka Baitul Maqdis diraja didoaan ku Nabi Zakaria. Alhamdulillah biidznillah si Sayyidatuna Hannah ngandung bingah ki Imron bakat tingku bingah ketika Imron nadar sabab ngandung bojona teras nadar. Inilah manusia pertama yang benar bernadar kalau punya anak laki-laki akan dipesantrenkan. Manusia pertama nu nadar anak nah yang jadi ajangan dipesantrenkan ki Imron katingali ngandung nadar ki Imron. Bismillahirrahmanirrahim. Soal ki Imron inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Sadaqallahul azim. Itu ginggiapeun keneh nembe ningali getih masyaallah. Tapi dia tos angkat mati pada isa awal. Nambut lah mobil rencangan dak wih di Banten tapi tabuh 7 ngake mobil rencang jegur di jalan ditabrak ku motor uluna itu gutihan nu nabrak ka canda ke puskesmas abdi teras ka dieu nyenak di mobil nu sanes kayak gitu mantake ulah gayatin mobil nu batur nanginnya mari mana kudu ngagantian mana kudu barang nu nabrak di Indonesia mah motor nabrak ke pangusaha teh mobil di Indonesia mah hukumna aneh gitu. Ari pelebah tabrakan manuletik dibela ku hukum ku polisi. Nah, ari pelebah nu sajen dikekeak nu leutik teh nya. Nanti asa mending sering tabrakan nuletik teh. Tabrakan pendapat mah dibui nuletik teh. Teu kaum ngomong saeutik, tapi motor mah nabrak Mercy, nabrakan Mercy menu saha teh. Isukan teh ngomian mobil batur, aing teh da gede teuing tingkah tadi teh hayang kapeunteun make Pajero. Salah kan geus titis tulis ti ajali na kedah kitu. Gamu gawe tong urang kali salamet. Amin. Duka getih tina huntu, duka tina naon, da kuring teu wani nolak da wewe dicabake kagok pan. Nah, da ki Imron ningali bojo ngandung teh nah. Inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Inni nadartu laka ma fi batni muharrara. Nadar ki Imron bakatin ku bunga hoyong gaduh putra ayeuna ngandung bocah. Gusti abdi nadar kata Gusti
nadar karena perkara yakni hamilna ngandungna yakni putra abdi nuju dikandung ku bojo abdi di putra abdi abdi nadar Gusti rek dicetak eta anak abdi nu lalaki teh geus boga sangka lalaki rek dipasantrenkeun di Nabi Zakaria ame jadi muharoro naon muharoro imah masjid pasantren imah madrasah pasantren imah madrasah masjid imah madrasah masjid muharoro sareng Nabi Ki Imran kuciwa sebagai manusia biasa namun anjeuna jalmi soleh teu mantak jadi aral subaha ridho karena pamasti ti Gusti Allah begitu lahir ka dunia wa inni sammaituha Maryama dingaranan ku anjeuna ieu orok awewe jenengan Sayyidatuna Maryam. Sayyidatuna Maryam jaga di surga jadi bojo Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh salah sawios bojo nu ngadampingi Nabi teh Siti Maryam. Bahkan nuju Sayyidatuna Aminah lahir Nabi anjeunna jadi bidan Siti Asia binti Muzahim termasuk dirinya Sayyidatuna Maryam binti Imran jadi Pak Hajibna barang brol istri dijenengan Maryam sanaos kuciwa sebagai manusia biasa namun jalmi soleh sadar tumari makana katantosan tinu maha kawasa teras we Sayyidatuna Maryam dipasantrenkeun di Nabi Zakaria ari nuju masantren usia parawan tiba-tiba ngandung teu puguh-puguh ngandung teu puguh parawan reuneuh ti heula geger moal geger naon sababna reuneuhna teu galib reuneuhna teu galib ngan aya galibna aya khawarikunil adat aya anu memang adiah aya asbabul adiah contoh can boga salaki teu boga salaki tiba-tiba reuneuh eta teh kajadian teh mantak geger ceuk adat ngan kaharti ku adat sebab aya nu numpakan teu tanggung jawab leres aya nu kitu aya masya aya nu ngareuneuhan ai Sayyidatuna Maryam mah boro-boro aya nu ngaji mah boro-boro aya nu numpakan nu oge eueuh eta mah hawarikunil adat tuh ari lolobana mah meme salakian timbul pertanyaan ajengan mun aya awewe reuneuh tuluy geus reuneuh dikawin kudu ngareuneuhanana sah teu akadna sah kumaha lamun dikawinna lain kudu ngareuneuhan sah ngan lebar eta lalaki bilang ku batur sah nu jadi masalah sanes hasah teu sahna akad engke orok status orok lamun orok awewena tina sabada akad ternyata ngan aya 2 bulan terus brol ka dunya bari jenisna jenis talaki atawa awewe mun di awewe jeung lalaki jelas dina masalah nasab dina masalah waris ayeuna mun di awewe tambah masalah dina hak ngawalianana eta si lalaki nu ngawin sanggeus reuneuh paling eta masalah tak cek ulama ilik heula lamun dikawinna memeh 4 bulan kandunganana itu kira-kira kakarak 2 minggu sabulan dikawin ku si lalaki itu ima nu nyolok ti heula wa ima sebagai pemula neangan deui pejantan pemula nu teu ngareuneuhan ngawin dikawin teh kakara kandungan usia ya samingguan 2 mingguan sasasi bro teras lahir geus 8 sasi teh lain kakarak dikawin sabulan reuneuh enak sabulan borojol orok eta mah masalah cek pikir dina masalah waris jeung masalah akdina wali gitu ari kitu ditikahkeun teh si kandungan bayina teh si awewe nu keur ngandungna teh nu sasasi barang tos ditikah ku eta pamegat imah nu nyolokna wa imah lain nu nyolokna 8 bulan ka ditu 6 bulan ka ditu berorok lahir sebagian ulama berpendapat sah ngawali sah tanpa wali paling masalah di dirinya
Jilah asa-asa nu reuneuh sah dikawinkeun sah, nu ngawina nu ngareuneuhan sah komo sah eta mah sah cek dunia ongkoh eta mah lain cek akhirat wae. Sah cek pikir sah cek dunia, jadi tanggung jawab lalaki na ngaranna. Kumaha lamun kieu reuneuh karak saminggu 2 minggu sabulan dikawin ku nu lain nyolok mimiti untuk milu saham eta mah meunang sah kawina meunang malah gede ganjaran pabudak neangan nu reuneuh ti heula sabeunghar. Ieu mah kari-kari awewe anu suci tarabel gaul jeung pamegat teu gaduh kabunguh jeung bari bahosna teu wawuheun ka lalaki boro-boro berbuat mesum ditoel ku pamegat kitu kantos kari-kari ngandung. Ieu Sayyidatuna Maryam ngandung disebat peristiwa amrun kharikul lil adat, amrun kharikul lil adat. Bareng ari hawarikul lil adat sing bedas ari khawarikul lil adat, kajadian istimewa cek adat nu kaluar tina kabiasaan cek sara hukumna aya 2. Hiji anu sah nu hak aya 4 eusina. Hiji irhas, 2 mukjizat, 3 karomat, 4 maunat. Nu kadua kajadian aneh cek adat jika dikadek teuterak dibedil ngebul aya nu hukumna batal. Nu batal kabagi 2, istidraj jeung sihir. Sihir kabagi 11, ilikan wae dina kitab Al-Fawaid lila teuin mun kudu dibahas bari poho deui aing kitu san. Oh saya eta mah sakti dibedil ngebul dikadek teuterak salat henteu ngaji kepecus ibadah tara tapi ngebul ditembak naon ngaranna pamipah hawarikul adat ngan hawarikul adat nu kumaha hawarikul adat anu bangsa batal lamun teu istidrak sihir gitu. Punten ya sanajan nu dibacana hiji dia punten ayat Quran nu dibacana wah wirid anu hareupeun batur deuleu ku dadaria aing moal teurak dikadek deuleukeun leungeun aing jebre jiga debus eta geus kaasup sihir lahwi sanajan nu dibacana wiridan tina Quran tina hadis tina shalawat asal dipake heureuy namina sihir lahwi. Sihir naon cenah ulah hayang nu kitu eta cenah ajengan nu sok dijajal-jajal teh kumaha sihir lahwi kasupna dijajal heula mah manya aya maunat disejak manya aya karomat dijieun bloon nu kitu mah bonus ti Allah. Contoh sarasawios hasiatna hikmahna wirid shalawat siri-sari eta teh kebal tina senjata tajam asal dikuasaan we Salasa Rebo Khamis ti poe Salasa saung ti poe Serbo saung poe Khamis saung tiap wengi dibaca sekian ribu kali shalawat sirina aya 3.000 asal jumlahna 4.000 asal nepikeun angka 12.000 we salama saung puasana teu meunang buka jeung bernyawaan engke malam terakhir malam Jumat teu meunang sare tibadah maghrib nepi ka nom adzan subuh kudu ngabungbang eta teh hasiatna diantawisna dikadek ngantak kebal ditembak mantap kebal tuluy geus puasa dijajal jebret leuwih ti sakali atuh eta mah kasupkeun sihir lahwi sanajan nu dibacana shalawat. Dari maunat mah tara 2 kali na hiji kajadian Pak punten abdi naros Nabi Muhammad Isra Mi'raj sakali 2 kali tungan sakali Kangjeng Nabi naon teh bulan dibelah matahari dibelah sakali 2 kali sakali terus bijil naon mata air tiasa sakali 2 kali sakali dina hiji kadajian nu aneh asal terjadi sakali ngaranna hawarikul adat mun ka nabi bangsa mujizat mun irhas adalah bangsa calon nabi calon rasul sapertos nabi dioperasi nuju alit
usia 4 tahun kirang langkung di masih kene di Banu Ka'ab di Sayyidatuna Ummu Halimah As-Sa'diyah Nabi disusuan Walid di itu di Banu Ka'ab usia 4 tahun aya lalaki kasep jeung rombongan nangkep Kangjeng Nabi kalawan paksa katingali ku putra Ummu Halimah Sa'diyah dulur sasusu Kangjeng Nabi dicanda ka hiji tempat teka tingalieun deui tidinya mah naon nu terjadi Kangjeng Nabi dibelek alias digoslu dadana dikaluarkeun empeduna Kangjeng Nabi dohir eta mah irhas tuh eta mah engke bade mi'raj bade Isra Mi'rajkeun eta mah tajdid nambihan lain berarti ngaluarkeun empedu deui didinya lain ngaluarkeun kokotorna bangsa manawi eta mah ilik dina bae nama nadardir kitu dikuatkeun A'radul Basariyah Nabi aya sedih aya melang aya hariwang pan di Isra Mi'rajkeun teh sabada ditimpugan di Thaif diusir di Thaif pan peristiwa di baledogan di Thaif teh sabada dikantun pupus ku Abu Thalib jeung ku Sayyidatuna Khadijah al-Kubra urang Mekah nepi ka wali ka Kangjeng Nabi ngaguna sikap bade ngabina sabar ulang-ulang nepi ka 12 sahabat diberangkatkeun hijrah ngawitan ka Habasah prihatin Nabi satos di Thaif dikuatkan maknawina secara ruhanina lain datiakna datiah empeduna mah atos nuju usia 4 tahun waktu di Banu Ka'ab itu terus jadi kadinya itu nya ngerangkun kawinnya bios nah kumanu nyarita we elingna jakuring mah geus kamaksa tiap bade ngaos tah dusan bini mah tiap bade ngalengkah kana panggung sok isol kuring ka guru Gusti pamit ya mah kalam sim kuring aya kalam napun mahdun aya nu manfaat dan jarana keur guru kuring keur indung bapak kuring kitu kuring tiap ngaji ngan pasti Gusti seueur melepah mugi Gusti ngapunten sanes lepat guru abdi nu ngawuruk sanes lepat sepuh abdi nu ngawuruk tapi lepat tina jisim abdi nu lalawadeh Gusti kitu tiap bade angkat ka panggung gitu jadi moga-moga nu manfaat mah keur guru kuring yang kolot kuring ganjaranna tah kuring tiap ngaos kitu niatna kelas Sayyidatuna saha nembe teh Sayyidatuna Maryam teh ngandung diomong dibuli dibuli dituduh sanes kantor malah kurang Yahudi mah dituduhna Sayyidatuna Maryam serong berbuat jinah jin Daud jeung Nabi Daud cenah gitu orang Kristen tapi kata Yahudi mata kuring teh aneh engke naon hubunganana Habib Rizik dituduh chat mesum naon hubunganna ke jeung Sofwan Al-Mu'attal Ibu Sulami jeung Sayyidatuna Aisyah dituduh mesum ke urang dongeng kan sali-sali ternyata Siti Maryam ge dituduh mesum ku urang Yahudi dituduh zina dituduh mesum kumaha perlakuan Siti Maryam memperlakukan jelema nu ngabuli ngeprank dina Twitter dina anu geus diumumkeun wah nepi ka nyieun setting segala macam hebatna Siti Maryam ieu teh dipidamel ku urang amun mayunan fitnah nang saukur secara dohir ngalawan klarifikasi tabayun eta teh parentah syarat tabayun teh kumaha kedah tabayun kedah masihan penjelasan tapi aya nu teu dipidamel ku urang Siti Maryam mah midamel kieu Inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya mayunan fitnah genting teh lain saukur tabayun Sayyidatuna Maryam lain saukur tabayun bahkan anjeunna satos tabayun satos ngajelaskeun bahwa anjeunna teu berbuat serong yang anjeunna teu berbuat anu teras we anjeunna nadar dari hese di parumanana urang-urang munafik jalma-jalma anu hasud nyebarkeun we fitnah anu goreng kumaha nu dipidamel ku anjeunna nadar ka Gusti Allah sejak hari itu beliau berpuasa dan sejak puasa itulah beliau tidak ngomong sepatah kata pun puasa ngabisu puasa naon cenah mantak ti Amajar Nuji Pasir Bokor Amajar Nuji teh salah satu ulama ahli warid di Tasik warid bismillah ti anjeunna mah salah sawiosna puasa teh kedah bari puasa ngabisu 3 poe 3 peuting di antawisna
anu ngabisu ya, nu ngabisu paminyandak sanad Jawa dina Thariqah Syadiliyahna ama Syekh Nakhrawi alias Mbah Dalhar Watu Congol eta puasana ngabisu. Lamun ka Banyumas Mbah Romo Abdul Majid eta mah ngabisuna 35 tahun teu ngomong-ngomong jeung makhluk. Urang apang boro-boro puasa sunat ngabisu, cacak Ramadan teh pan pamajikan urang cacaplak we juga dia butut di sore. Bakal di sore di dohor eta loba mah di dohor macaprak we. Geus ngomongkeun sayur asin, geus ngomongkeun anu hakon, ngomongkeun. Urang puasa fardu ge urang ngacaprak. Masya Sayyidatuna Maryam tingali nuju saung nadar nabi anjeunna bari teu nyarios urang mah boro-boro saung sunat ngaraksa ucapan ngaraksa lisan pan bahaya lisan teh aya 37 bari seueur nu kapendak kusim kuring 37 pan Sayyidatuna Maryam tos nyontoan saung dina zaman fitnah kudu bari saung tina ngomong artina lamun ngadenge omongan nu kira-kira moal pi benereun diladenan ge mantak menyangkeun dosa meuning keneh repeh pake dikir ka Allah langsung bae pentah ka Allah ngabisu eta mati na puasa ngabisu subhanallah masyaallah sok bisi teu percanten 3 poe we ataupun Senin Kemis bari ngabisu saum pamuda sok ajaran wirida mah shalawat sing ageun sok mangga seutik-seutik rohani muka kulinyai Siti Maryam Pak saum ngabisu akhirnya reda dengan sendirinya fitnah nu berjalan di Bani Israel dugi kalahirna putra anjeunna jenengan Isa bin Maryam alaihi salam. Hiji tah Siti Maryam wanita mulia di dunia, 2 Asiyah binti Mujahid sajenah kurang mana Cijantung sama eplek gitu jadi kan Cijantung. Asiyah binti Muzahim adalah istrina Raja Fir'aun. Raja naon cenah? Raja Fir'aun ahli surga. Jadi cenah kumaha lamun jadi pamajikan Fir'aun dipaksa Fir'aun mah dikamen rebut wae. Boro-boro tamu rakyat digusur sanginah wae pamajikan ge awewe ge di mana hayang dicopot ya Firaun mah sakayang manehna we mah enggak atuh aya dagang martabak 78 miliar atuh sakayang manehna we ieu mah baheula Masya Allah ya kan dipaksa tapi aya istimewa aya karomah eta Sayyidatuna Asiyah binti Muzahim teh di mana ku Fir'aun nek diwajiban si Fir'aun malah noy bari can aya mah Herod ripuh Fir'aun dugi kapupusna wanita yang disucikan oleh Allah karena tidak pernah tersentuh oleh lelaki Asiyah binti Muzahim. Masya Allah sur ke ayah binti Sirin ke ayah terakhir mah Rabi'ah binti Ismail al-Adawiyatil Basriyah jeung seueur wa jarihna Allahu a'lamu bi adadihinna Allah unggul nuninga jumlahna ngan sauninga dina tarikh aya 10 di antawisna deui adalah nu masyhur 2 garwa Rasul saha nu kahiji kanjeng pamintah nu kahiji yakni bojo kanjeng Rasul nu ngawitan nuju Rasul usia 25 tahun bojo katok-katok usia 50 tahun sahaja anak-anak Sayyidatuna Khadijah Kubra binti Khuwailid bin Abdul Uzza. Jadi Sayyidatuna Khadijah mungkin tepangna di Lu'ay sareng turunan Kangjeng Nabi itu nuju anjeunna jadi sodagar pansok nyandakan kain bahan permadani mun ceuk urang teh mah icaleun kasam Nabi teh nyandak dugi ka di api Nabi ku saha tah geuning mae faroh geuning cenah eta mae saroh awewe ngaping Nabi lain awewe lalaki eta mah muannas majaji dah ngaran lalaki tong kaget di Arab mah aya ngaran mae faroh ke lalaki ulah kaget nya ulah dipake di urang sebab di urang teh galib manya aya laki mae sarong teh juga bencong di Arab mah galib teh ulah kaget ulah galib di Arab mah dan nampak ulah ngahina ka bangsa Arab teu berbudaya ceuk saha kribo goblok teh gagabah Arab teu berbudaya eta sair-sair jahiliyah
digantung-gantung luhureun Ka'bah geus tinggi peradabanna ngan disebut jahiliyah teh nyangur saha pangeran teu weuheuna teh ka pangeran. Nu kadua ada musyawarah tidak berbudaya teh berbudaya anu normatif sesuai dengan nilai kemanusiaan. Ari sastra mah tinggi, ari dina dunia hukum aturan cek manehna mah hebat, produk-produk hukum nangnya Abul Hakam di bulan kaki Abul Hakam. Saya tak benci-benci teh ke Arab, bari turunan Arab aing teu ngarti ka saya. Masya, tapi ulah kaget engkege rungkat engkege. Tenang engkege rungkat banyak hirup wae itu. Oh, Allah Maha Hadir tenang ulah teh. Ulah kita sarupataheun nya. Ulah paduka beda. Ari keheul mah atuh wajib. Ngewa wajib, ingkar kana kitu wajib. Itu nan ulah langsung tebas sebeureumna ku bodong ulah kena fitnah lebih gede dari kaum umat Islam. Jadi tuduhan batur ka urang radikal teh teu kene dan kegerungkan. Da ieu ge jelema bisa meunteun atuh jelema jiga kitu. Oh si Abu Janda kieu si ieu kieu si Karimbo si Saregar si anu ieu teu mutlak Habib bener kabeh teu mutlak bener Habib teh kongan salahna sanajan manehna Habib jiga si Karimbo eta teh Habib. Kena kagok kuring mah ka Habib karena Habib nama urang kada hormat tapi kena kelakuan eta oknum Habib juga nu kitu wajib ingkar teu naon panggih ditonjok nu kitu teu naon man kuring macan meurang panggih we ya kuring lamun rek ngaku-ngaku mah Habib sarua goreng-goreng aing ti Maulana Syarif Hidayatullah dumuk silsilah dumuk nasabna Hajmatkon kuring mah asli Banten mah kabeh Hajmatkon tiasa nudin. Jadi itu nama anggere di syarif-syarif keneh di Maulana Syarif Hidayatullah. Sebetulnya dia si Jumadil Kubro sarua we ngomong Sayyidina Husain tadi itu nama ngan ka dina mah kuring kacampuran ku kawe. Jadi itu nama maung ka dina careu eta unggul beda saeutik. Tak ari ngalawanan si Grabo mah asa sanggup kitu da aja sarannya kitu. Tos kitu nya. Sayyidatuna Khadijah tos masyhur abi moal ngulingakeun Sayyidatuna Khadijah rek ngulingakeun Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin anu ku si ah dikafirkeun hiji waktos tos hijrah di Madinah Kangjeng Nabi tos bumen-bumen di Madinah hari Kangjeng Nabi garwana langkung hiji sabada maot Sayyidatuna Khadijah man Nabi teh ngawayu Kangjeng Nabi teh ngawayu sabada bojo nu ngawitan maot nembe ngawayu nembe ngawayu jadi ngawayu teh Kangjeng Nabi sabada nu kolot maot sabada naon cina bu ayeuna mah mudah-mudahan kira-kira ngaji wawan tata sungkin dia udah juga pasti nyandung terus harus disungkul jadi Kangjeng Nabi mah ngawayu teh sabada Sayyidatuna Khadijah pupus mun nyandak jalur Kangjeng Nabi tapi ulah saukur Nabi dina salat Ibrahimiyah ge mah Nabi Ibrahim dasar syariat Nabi Ibrahim nu dijalankeun kurang al-madmadatu wal istinsyaqu eta teh syariat Nabi Ibrahim ketemu jeung ngingsling teh dina abdas teh eta teh syariat Nabi Ibrahim dihitan manasik haji syariat Nabi Ibrahim malah dina sholawat nupang agungna sholawat nupang hebatna dina segi sedatna lapang sholawat Ibrahimiyah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad jeung satrasna malah diparetot Umma auhayna ilaika anitta bi millata Ibrahim hanifa upami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah deuna teh ngawayu teh satos pupus nu sepuh ari Nabi Ibrahim mah nu sepuh aya keneh ngawayu jadi lamun aya nu ngawayu nu kolot hirup keneh nurutan Nabi Ibrahim gitu Allah nu anti nyandung ulah minum jam-jam awewe teh ulah dibere cai jam-jam sebab mulai cai jam-jam mun teh perjuangan nu anom Sayyidatuna Hajar san Sayyidatuna Hajar hoyong nyusuan eta Ismail apah ka dieu ka ditu ti Safa Marwah tiba-tiba bijil cai jam-jam dina keuneng sampean Nabi Ismail alaihissalam kan berarti perjuangan bojo nu ngora perjuangan putra tin bojo tutora jelema anti ka hukumnya nung tong dibere jam-jam sok seumur-umur inum we cai pam tadinya bas langsung dari tilu nu bade dongengkeun hiji nembe Sayyidatuna naon Sayyidatuna Maryam binti Imran Sayyidatuna Khadijah ayeuna bade nguningakeun Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin tos bareng bismillahirrahmanirrahim
Kanjeng Nabi pami pada angkat-angkatan kusabab gaduh garwal seueur sok diundi saha nu kedah ngiring sareng mantena dicandak busur panah eta panah ditantungkeun payuneun garwana lamun murag eta panah pas palebah bojo nu itu contohna ka Aisyah maka Sayyidatuna Aisyah nu berhak ngiring gitu jadi panah kieu ditangtungkeun panah bojo tilu nah bade angkat nyaba ka Bandung ulah yang anu demplon teangan anak panah undi ku urang carana kitu di Jepang sing adil Jepang sing leres sing ajeg engke muragna ka mana mun muragna kanu katilu dicadak teh tanabi mah kitu mun sasabaan teh sareng bojo teh diundi bojo teh mun piknik teh kira-kira nya asa can hobi kuring ge teh da susis teh na panggung kuring maung bab awewe teh nyandung teh datang ka imah da jadi meong kuring ge itu sanes kaleresan hiji waktos bade ka Bani Mustalik bade angkat Kanjeng Nabi ngundi garwana nu kenging giliran undian adalah Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin nah Nabi mah tiap angkat-angkatan bojo teh tara dikakaleng tapi aya pengawal khusus dina onta anu khusus kaleresan ontana make tenda bahasa keren nama make sekedup jadi dina luhureun tonggo mantap teh disiapkeun jika kobong jika kamar jika puade ditutup ku kulang bujeng kain geus aya dasar paragi kulem paragi istirahat Aisyah lira Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin teh manten nama salirana alit hampang jangkung alit teras naik karena eta kudana eta ontan utus aya sekedupan dikawal ku pasukan tentara muslim eta tentara tiap kali kakuping bade kaluar Sayyidatuna Aisyah sadayana tentara pengawal tungkul tewantu ningali rarai Sayyidatuna Aisyah tewantu ningali rarai bojo Nabi tungkul sadaya barang tos naik terus ngagandian berangkat sadaya pasukan Sayyidatuna Aisyah mah dina rombongan pengkeren Kanjeng Nabi make pengawal anu utama berangkat ka Bani Mustalik sarantos dugi ka itu tempat beres urusan Kanjeng Nabi uih sami rombongan ge uih ngan aya nu mandeurikeun kana rombongan sebab aya kaperlugian di eta lembur teh namina Sofwan Al-Mu'attal Ibnu As-Sulami hiji pamuda kasep canika Sayyidatuna Aisyah terasa sareng rombongan Kanjeng Nabi ngan di tengah jalan di perjalanan Sayyidatuna Aisyah hoyong ka Jamban aya hajat ka Jamban maka anjeunna nyarios ka kuping ku pengawal dilirenkeun eta onta teras mantena lungsur teu aya nu tanggah pasukan pengawal bujang-bujang ningalikeun kana raraina ningali sampean ge weuh nu wantuneun Sayyidatuna Aisyah keluar teras ka Jamban beres keperluan hajat anjeunna naik deui bade kana onta kakarak salengkah dua lengkah kana tetecian eta onta menuju kana sekedupna rebas geblog Sayyidatuna Aisyah tetela ieu kalung pamasian sepuhna tina batu dofir teh kakantun begitu bade naik tos salengkah dua lengkah lungsur deui disangka ku pengawal Sayyidatuna Aisyah tos naik kana onta da salirana hampang teh lungsur deui Sayyidatuna Aisyah ka Jamban nu tadi anjeunna aya kapreogian aya hajat dipilari maklum leungiteun perhiasan di kamar mandi mah sok rada hese kapanggihna cekolot baheula ge ali emas pongkorong emas gelang emas murah di kamar sirang rada hese kapanggihna sebab perebut jeung jin sok disebutkeun puji lain heureuy ku tukang palakiah mah teh lamun tos teh kapendak sadinten ge ku palakiah teh kadang-kadang ge dari palakiahan ya kapendak kebetulan ke kamar siram terus saya luhurin Pak
di kamar siram ada tempat nu kitu mata kunaon kamar siram gitu sanes kedah sering kena cahaya panon poe kolot baheula memun kenteng teh sok kunaon gitu tadi buka pelebah kamar siram teh supaya cahaya panon poe sebab di kamar siram teh karesepna bangsa nu kitu nyo jalamun urang bisa nenjo mah teh hayang tata ranjang ulah alet mantak sunat ibab teh awewe jeung pamegat teh ulah bulan alet saresna kedah ngangge sarung ulah nangtung saresna cingoko cai teh dikucurkeun keran kitu tah atana pimun panyuk teh mah ku panyuk mantak sepuh kapungkur mah geuning kitu cara nyimpen nya naon posisi tempat ibab teh ngocore cai teh kitu pancuran teh datara anu ngadeg komo pupulucun meunang pamita ngadeg meunang kudu ditutupan sarung sababna aya makhluk sejen di kamar mandi teh ulah gagabah teh maruk teh isin ditinggali ku jin si eta mah leubet kumaha mungkin ini sodoran ieu naon silet hayo eta teh makhluk dirinya teh mentak lebet kamar siram kesampean mana dipayunkeun kencak maos doa naon minal wal tuh tempat kumpul tante ulah gagabah salah sawios nganaon ngarajah micenan ilmu hideung panian teh kitu dina colomeran urut mani bereskeun ya kena eta lamun aya jelema boga susuk boga anu gitu pajak sona gitu teh karena pajak sona mah jeung rawa rontek kena cai teh nyambung deui tapi kena cai cubluk mah teh jungkal tewas itu salah sawios anti-antina teh di samping tangkal sampe teh kitu teh lamun dikebuk jelema teu karaseun maling motor gini bangsat-bangsat pan diteunggul teh sekadar kuat teh marake susuk komo susuk pasti baskom kabalan terang diajar teh daya baskom hajar ku daun sampe teu ampun-ampunan kene kena ku tangkal sampe bebaskeun dina kolomer di cikolomeran sok deh ajaran nyanyung tina maung jadi meong gitu di kamar siram ulah kagak mau dicaleuin teh ibu mantap lebet mau sila doa nyuhkeun perlindungan ka Allah tina parupa-rupaning kokotor gogoreng kana nereget hal-hal anu alon begitu di kamar siram sebab di kamar siram teh tempatna para jin ulah gagabah di kamar siram dadaekan mandi di kamar mandi teu di baraju uyuhan kumaha mun susu anu nyabak maruk kumaha kitu jin teh ningalikeun teh mantak awewe mah wayahna ibak rek geus kolot rek teu wayah mantak makruh nyin kamar mandi di jero kamar sare makruh hukumna misah we di kamar sare kudu misah kamar tempat sare sapopoe kamar mandi di jero komo bari aya tempat micin kaku atos babari keunana ku gering teh babari ulah gagabah dari kamar siram dari ayah WC-an makan boro-boro WC-an cacak boro-boro ayah WC-an WC-an ya kan tetap eta berlindung kena harar geder-geder komo dari ayah WC dari ayah WC mah ngucapkeun doa wae ge dina adus pan teu meunang lor teu meunang kalaput teu meunang dilapankeun sebab ayah WC tak titip ieu dina tempat abdas ngangge keran di bumi teh ulah diijikeun jeung WC mah nyieun we sakamar kamar leutik ngising mah teu naon kumaha cenah pamita ngising teh dina WC teh nyangarep ka kiblat meunang makruh nu teu meunang haram kumaha nu mutlak haramna nu terbuka tempat mandina tempat ngisingna terbuka jika di luhureun balong nyangarep ka kiblat teh eta nu haram mutlak ai katutup keneh ku tembok mah anu ngingingkeun ngan makruh hungkul gitu ngan saena ulah mayun kaki nu kadua ulah nonggengan ki tuh beda jeung nu geus gering lipuh kolot geus sering gering umur geus 50 70 ka ditu gering geus sadalila eta mah sunat dina sapopoena dihareukeun ka kiblat pariksa pakaian bisa aya najasa wuduan tiap dinten tiap saat payunkeun ka kiblat eta mah paling cek pasieun ditahain pae muhun Pak gitu we supaya bapak maot tambahin ka kiblat eta mah sunat mun nu gering Pak eta paku gitu tos wangsul deui
barang Sayyidatuna Aisyah lebet ka jamban milari kalung tina batu dofir lami teka pendak ari ku pasukan tadi pantos naik kena tetecian onta disangkat tos lebet kena tenda da ali tia salirana jadi teka rasa teras majeng ku pasukan pengawal di pirang berangkat di naon cekeun dicepret ontana berangkat bari Sayyidatuna Aisyah ummul mukminin aya keneh di jamban milari hiasan kalung pamasian ibuna barang lami dipilari keluar tina eta kamar teh ti jamban teh barang keluar gebeg leuwas geus teu aya saurang-urang acan pengawal jeung onta-onta anjeunna teh sadar dan kayak kitos dugi ka Madinah mah uningan pengawal teh teu aya kaula paling ge isuk teh nean wangi ge nean sonten ge nean ceuk paripaos terase anjeunna ngapuntal dirina ku jilbab sebab kudu disebut jilbab mah kudu panjang ngarumbai ngaran jilbab mah kudu ngarumbai kudu keur nutupan awak jilbab teh ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina bi jalabihinna dipiwarang di jilbab teh ibu nu panjang teh nu panjang Sayyidatuna Aisyah ngage jilbab eta jilbabna diangge nutupan salirana da alit teh salirana katutup lami sajam 2 jam ceuk paripaos lami kakuping sawara kuda tipelah pengkeureun bangunan atau tipelah pengkeureun jamban teh kakuping mungkin caket teh lahi suara kuda dudina kuda sing goreng pamuda kasep sahabat Rasul nutos sami jeung Rasulnya baknan uihna mandirikeun karep sebab aya kapreugian namina Sofwan al-Mu'attal ibnu As-Sulam kebahagiaan ningali kitu teh Sofwan rewas jika samira istri dibungkus ku kain ku jilbabna teras Sofwan ngabantunkeun karep uluk salam diwalar ku Sayyidatuna Aisyah uluk salamna teh begitu muping balaran Sayyidatuna Aisyah anjeunna teh tela ieu teh suanten ummul mukminin ari sahabat tara aya suantena leuwih tarik ti batan Nabi teu meunang leuwih tarik ti teu meunang nyarios tarik ti pireun Nabi teu meunang tarik ti pireun garwa Nabi sadayana sahabat pasti suantena lalahunan adab nyarios ka Nabi termasuk ka guru di pasantren mun naroskeun kedah aya izin nyarios ulah tarik teuing nu kadua ulah sok ngamuqobalah pendapat guru jeung guru sejen guru kenerangkeun bab anu urang ceuleungkeun akang pamundak abi mah saur kiai anu benten ieu mah kieu ka eta teh teu meunang hadap kitu teh ka guru teh kudu adab ka guru di pasantren kedah kitu kudu cing ayeuna santrina kurang adab guru atuh da kurang adab wayana jadi murid kurang hormat ya sih orang guru kencing berdiri jadi we muridna kencing berlari entak kuring mah teu boga pasantren kuring mah teu boga santri sieun can mampu adab-adaban pidato ieu ngalah berkah alhamdulillah ku kieu ge awak teh montok we ku berkah itu komo ti kang jadi mah aci teh sok 2 bal di bahanan gitu teh biasana gitu salah wangsul deui ibu bapak sadayana Sayyidatuna Aisyah barang ngawal ka kuping ku Sofwan ieu teh telah suanten ummul mukminin bari DP Sofwan ibnu Mu'attal nu laroskeun make kumaha ka jantenan diuningakeun Sayyidatuna Aisyah kieu saur Sofwan ibnu As-Sulam ya ummul mukminin ayeuna mah kieu we salira naik kana kuda kaula nu nungtun kudana ditahekeun kersaleun Sayyidatuna Aisyah teh dituntun ku Sofwan al-Mu'attal ibnu As-Sulam sumping ka Madinah sajam 2 jam sadinten can aya waktos dinten kadua heboh sa Madinah kunaon heboh eta si Ferdinand Hutapea eta si Saregar jeung si Deni jeung si Abu Janda jeung si Karibo nyebarkeun fitnah aduh kumaha fitnahna disebarkeun fitnah dina Instagram dina WA dina grup WA dina Facebook jamaah Facebook ya sadayana disebar berita Aisyah bojo Nabi cenah euy ora keneh kan saya kata Aisyah Bu di kantong pupus ku Nabi usia 18 tahun Nabi pupus Sayyidatuna Aisyah 18 tahun kabayan Masya Allah
ditikah usia seberapa? Nyarios 5 tahun, nyarios 4 tahun, nyarios 7 tahun, salawatan. Wallahu a'lam. Alit kene ketika abdi ge alaman baheula nikah budak lemek. Abdi memang ditasi kadu bojo usia 15 tahun, tapi tos 20 leuwih hari tanuju di Karawang dipun lanceuk di Mama Obainus. Aduh bojo, lemet kene. Teu pernah saya seperti tingkatan bosan, kawin gantung dia ada cenah teu daekeun. Aki-aki. Kawali panggil, aduh udah nyeblak hante. Power CLBK itu mah. Aduh, masalah kayak mana gelis pula teh. Kan teu bogoeun kain pusing. Gitu nya. Anu kene disebarkeun fitnah di Madinah. Bojo Nabi, ketuaskeun ku Nabi, teu dileungan ku Nabi, salingkuh. Naon cenah? Salingkuh. Pemuda kasih jajah nyebar di Madinah, jangankan orang biasa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi ka teu naros Sayyidatuna Aisyah 40 dinten teu nuduh ngan teu naros. Mata hati-hati ibu lamun salah kita nanya-nanya, Pak gampang majikan pedegong tong ditanya ulah lilai saminggu eueur dalam dunia dicarekan bapak majikannya mah ngagantawang pas puru kututut nggak jawab mending antep tong ditanya beredit kentong ngomong Pak dahar gitu kan Pak tunggang anu kita pusingin pak majikan dikitu kan daku ngomong mah awewe mah norelewang bae norelewang kos manuk tikil manuk cangkuri leung ngojak bae di kangkuaring eta awewe ayeuna ataupun bojo we ibu nu karek ka mana-mana ieu ceuk ulah balanja we ieu cenah abdi balanja ka supermarket ka mall karek ari eta paket coret tiap we alah gara-gara online aing jika aing ngan COD-an didengere assalamualaikum baje paket ban paket kamu muli utang tina paket kumaha hukum nah jual beli online iya kamu ningali kadinya masya terus panjang teh wangsul deui disebarkeun fitnah dinten ka-30 genep komite lepat ka-30 genep 35 Aisyah unjukan ka Kangjeng Nabi muncul urang mah ya Rasulullah abdi bade titirah we ka bumipun bapak ka Sayyidina Abu Bakar ge sami ngalengis ningali putrana difitnah di kuping difitnah teh teras di Widian Nabi teh seueur nyarios di Widian we sing horeng ieu fitnah digoreng ku gegeduk munafik di Madinah. Abdullah bin Ubay bin Salul make operator buzzerna saha Wadi'ah bin Kusyair wa Manah binti Yahasi eta buzzerna disebar ka mana-mana wah terus digoreng di mana-mana dugi ka Sayyidatuna Aisyah 40 dinten teu ditaros ku Nabi barantos 40 dinten lungsur wahyu ngabejaan yen Aisyah adalah jalmi suci teu pernah berbuat celah sumping ayat fasabrun jamilun wallah fasabrun jamilun wallahul musta'anu ala ma tasifun. Sumping keterangan tentang Sayyidatuna Aisyah teras dipiwarang sobar Aisyah teh makhluk hamba Allah anu tak sampurna kasabaran dipitnah dibuli sakumaha ka Sayyidatuna Maryam teh baheula di Bani Israel lungsur ku Nabi dijemput tetela munafik yang menyebar luaskan berita kebohongan tentang perselingkuhan tuduhan selingkuh Aisyah ku Nabi eta jalma munafik teu dipaehan teu diperangan sebab can aya parentah ti Allah berperang ka urang munafik nepi ka paehna Abdullah bin Ubay nepi ka modal ku Nabi teu dipencit teu diperangan teu dipencit teu diperangan teu dihisbah kade munafik mah sebab dohirna Islam mantap panghesenan yang hareupan munafik masya
toh simpulkan, itulah sisi-sisi penderitaan manusia-manusia yang terhormat di alam dunia. Dalam hidupnya pasti mengalami fase-fase ujian yang terberat. Sebab saudara siko sunatullah, setiap orang baik mengalami fitnah yang luar biasa. Di antara 10 wanita anu mulia masyhur di alam dunia, ini berat mengalami fase fitnah. Di antara anu terakhir adalah Rabi'ah binti Ismail al-Adawi al-Basriyah. Fitnahnya pun berat kepada beliau. Masya tuh wanita-wanita yang hebat dan mulia selalu di belakang layar melahirkan lelaki-lelaki yang mulia. Ada Sayyidatuna Khadijah al-Kubra, ada Sayyidatuna Aisyah, ada Sayyidatuna Fatimah Zahra di belakang Ali bin Abi Thalib. Ada perempuan-perempuan hebat di belakang suksesnya kaum laki-laki. Betapa Rasulullah mengatakan perempuan adalah tiang kekuatan sebuah bangsa dan negara. Apabila perempuan yang berpegang kepada sendi syara, perilakunya berpegang kepada sendi as-sunnah, maka kuatlah rumah tangganya. Kalau kuat rumah tangganya, badai dan fitnah menghantam tetap dihadapi dengan tenang dan penuh senyuman. Tapi lamun istrinya tekaopan, boro-boro urang Umar bin Khattab ge pusingkeun bojona cerewet. Ngan diupahan ku Nabi sahajal manu sabarku akhlak tepati saya pamajikan ganjaran jika Nabi Ayub alaihissalam mantap bapak mun pamajikan cerewet di radio di kacang kurileung anggap wae keur meunang ganjaran Nabi Ayub. Sabalikna saha awewe nu sabar ku goreng akhlak salakina di mana sabar manehana jika Sayyidatuna Asya binti Mujahim nu jadi pamajikan Firaun nu teu katuel-tuel acan ku Firaun ngadak-ngadak Firaun peluh di mana bade gawajiban Asya tuh. Tapi ka hiji awewe ku salakina dicoba ditunda anditna lomari salakina jalma pasek rek dipaling rek disalahkeun pamajikanana ngan awewe jalma soleh geus dipaling ku salakina teh cek salakina nyai jangan cokot duit ditutup bari cecep loh ciduh teh anu jadi pamajikan maksudna rek dimirangkeun pamajikan barang rek nyandak ahli bismillah awewe teh bismillahirrahmanirrahim 10 juta minta dicokot 5 juta ku salakina barang mimpi orang dicandak deui pada tangan 5 juta bismillahirrahmanirrahim 10 juta kageteun salakina. Masya tuh pamajikan solehah mah kitu insya ieu mah kumaha salaki teu pati hideng pamajikan teu pati hideng atos rusak alam dun moal bener rumah tangga kitu Pak mending ganti pamajikan. Ayo kada moal kuat pun pamajikan ngecebrok teu kurang peuting barang pentanang teu kaukur matak dina mahar hiji-hiji na hak awewe mah dina mahar hiji-hiji na hak istimewa awewe mah dina mahar maharna kumaha nu jadi awewe na lamun awewe na minta 50 gram wayahna sisa ti calon salaki kudu nuturkeun kana hayang ti pamajikaneun ngan kira-kira cek Imam Syafi'i mantap kawin kudu sakupu lamun teu sakupu mah urang jalma biasa kawin ka pamajikan nu hayang minta 100 gram angkat TBC goblok ya teh mata kudu sakupu sanajan lain amar teh ikhbar na kieu tun kahul mar'atul li arba'in sok raja ditikawe teh ningali 4 perkara hiji geulisna nasabna hartana agama amar mah pantah bidatidin eta amar maksana meunang wae lalaki kawin kanu geulis ngan aya kira-kira teu sakupu mah makruh kawin teh contoh lalaki na goreng awena geulis makruh teh nu kadua nimbulkeun fitnah cek batur nengjong moal meunang melet si eta nu katilu nimbulkeun fitnah deui cek nu sae jeung lalaki aing wani geuleuh ti lalaki eta kurang patut aing kebugan we lalakina bakal kitu eta uyuh anta awewe keun kebluk ku benteluk jiga kitu anta kudu sakupu bonteng jeung bonteng ulah bonteng jeung kadu cenah aya istimewa bonteng jeung kadu padol ti Allah kan aya kaistimewaan di eta salah sahijina contoh lalaki teu kasep aya pamajikanna kasep sing wae lalakina boga istimewa kata Al-Qur'an bisa ngaji teu katutupan ku ilmu imang ngaji teu becus ilmu teu becus Quran teu bisa ari Pak duit teu gablek aya boga pamajikan hayang disirat ngasari heunteu sia teh goblok kabalikna awewe kitu duit teu boga duit teu boga teu ari boga salaki mah hayang diga anjas asmara teu sia blokan mah we juga kitu Pak mantak cek Imam Syafi'i sakupu jadi rukun Imam Syafi'i mah sakupu teh sadar hajat we insya
Kabayang abdi mah pak keur mimiti kawin uring geus umur geus 3 leuwih kolot kateng jauh jeung pamajikan dibawa ulin dibawa itu we nyaba dahak eta batur ting palong da pamajikan aing pan langsing ada baleutik segede ngere ngan jiga paramita rusadi hari aing awak kesana gede bari beungeut geus kolot batur ting palong naon sia melongkeun sareng saha cenah Kang kabuk lain kabuk pamajikan aing goblok situ cenah akang bantan goblok gara melet aing teh kita jadi omong kecuali mana boga ilmu boga dunia ada hati lalaki dengar itu bentuk pemajikan geus hati kene berarti awalnya kawin karena duit matre tang awewe ya lamun normal membalang sakit hideung cacek teuteut mulai keun awewe bener kitu sakupu we tuh jika si mamang bolang sing sakupu jeung bojoana nu ganteng jeung nu cantik gitu sakupu eta Kang Wawan yang bojo sakupu eta kaset di geulis abdi jeung pun bojo rada ngatruk sabenerna kan ayeuna mau balik terkenal rada pantas katutupan gitu tak kitunya papa mudanya ya barudak nya lain teu meunang Kang Haji mah boga pamajikan geus ngan maneh henteu bisi teh ieu tah bisi kena jajan tuh batur tingkelat karet biasa nu geus sok barang teh leuwih ti kamampuan urang makruhnya anu geus teu saukur cadogan jeung urang lain haram anakku geus Kang Haji nu geus maneh mah ulah biasa we standar kararas we tak kitu moga-moga si Neng sing janten bojo anu teras-terasan asabata bil mabda asikotu kita idilah teras bulan kena janji Allah cina aya godaan aya kieu rumah tangga pasea paket rok piring jeung piring sok paket rok nu penting ulah putus abdi jeung sesama kiai jeung sama bali sok aya paket rok nah sok aya beda paham sok aya buat balik nah wae sunatullah nu penting ulah dikaputus